Habibil Mustafa baling maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Tebutuh ka jelema sebab jelema mah teu bisa ngamangpaatkeun, teu bisa ngamadaratkeun, janu ngamangpaatkeun, nu ngamadaratkeun mah Allah jelema mah paling yang ngalem jeung nyacat geus aing teu hayang jeung manusa. Adapun manusa ngadeukeutanna kumaha kabae? Mangga dunia kitu gene, dunia teu bahrun amikun warikona sunggathir, dunia mafana. Wahaya ngaing ngahiji neangana nurusak mening kanunyian dunia. Adapun dunia titirilikan kostu curut datang atau sobonanyana aing ngamual jeng nafsu sebab nafsu macilaka inan nafsala ammaratum bisu, yaitu yaitu ku nafsu aing pepegatan jeng nafsu sabisa-bisa aing nafsu ge seseleh. Itu kena setan datang ke tebetahun karuru setan di diri nelantaran tirok di parabat. Setan dia di awal kurang malah lintuh sebab babarengan berjamaah jeng urang. Nah makin bagus, makin bagus, makin bagus. Ayah makom-makom di makom tobat sehingga karasa tobat teh, di makom tawakal sehingga karasa tawakal teh, terus di makom ribo karasa ribo teh, naik terus plek. Allahumma ya qadhi al hajat, Allahumma ya qadhi. Iku tetep kalawan Allah utawi taufiq utawi pangropa ya. Segala rupa geh diatur namaku Allah. Hayang-hayangan geh sholat tahajud ayku Allah tadi hudangkan maka rek baik. Okos menang urang bae leumpang tea, padahal mah menang Allah. Diukos nang urang bae, padahal mah menang Allah. Dahar kos menang urang bae, padahal mah menang Allah. Tapi urang deuk langsung ka dinya tea, boro-boro batur urang ge nentang. Numantak mentang lantaran urang mah makomna makom syariat. Geus lamun urang makom syariat, haju urang berbicara hakikat atau moal kaharti. Paling ge unggut-unggutan we we ya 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 ya. Benar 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 benar. Terus be begitu tungkul begitu tungkul. Rep. Lamun lain di nama kom nama tetep bae hese bae. Urang kagarak datang ka makom syariat atuh ngomong teh syariat bae, teu meunang make hakikat. Ilmu syariat adalah ilmu fikih jurusan syariat. Ngaranna ibadah. Lamun urang naik deui urang boga ilmu tarekat jurusan tasawuf geus kadituna ubudiyah. Lamun tadi sasaranana adalah zohir, jangan bener zohir we, bener syarat, bener ruku. Lamun kuari sasaranana adalah kolbu hate. Beda tuh zohir jeung batin. Tadi mangurusan tesing hade siah ngana wudu'na beungeut boga batasan, leungeun boga batasan. Ketika beungeut nanti kakumbah cek urang nu nyaho teu sah sia wuduna. Berbicara syariat
ketika wudu leungeuna sikut henteu kakumbah, nyana nunggeus nyaho ge boga kayakinan wudu aing teu sah. Cak batur nu nyaho sarua teu sah sia wudu sia. Salat kudu katutupan aurat, begitu salat horeng samping tukang bolong. Teu make calana. Ngagayot. Nyana nyahun bahwa eta ngagayot nyana nage atuh boga perasaan teu sah salat aing. Kitu kene cak nuneun syariat. Dirapihan kurang syariatnya maka kitab dimimiti parukunan takrib, riyad, fathul mu'inaik, fathul wahab, ikna, terus kau majmu syarif. Letik majmu syarif. Datang ke kita berawabah puhuna kali itu al-um. Wah, ngapa benar zahir. Antara sah ijing tesah haram halal makruh sunah mubah batil pasid etalah nyaritakeun sakitu bae puluhan jilid kitab ge sah tesah kitu abdol teu abdol haram wajib sunah eta bae syariat etalah nu dititah. Teu puas ibadah teh naik deui ka pengurusan batin da dititah ku Kangjeng. Mun hayang ngeunaheun mah ibadah teh di jero hate teh kudu dipiceun masih Allah. Hiji bae di jero hate Allah. Bisa atuh alhamdulillah mun haju bisa sorangan mah komo. Wabillahi taufik. Allah memberi taufik. Mungkin, mungkin baik. Lamun teu bisa geus dimetodekeun aya cara jangan bersihan batin ngaranna ahli sufi ilmu na tariqah jurusan tasawuf. Mulai kurang raga urang batinna roh tea digambat. Lantaran aya lelembutan-lelembutan anu nempel di dinya nafsu, di lelembutan nementak nafsu bisa dingaranan awak, bisa dingaranan ruh, bisa dingaranan nafsu, bisa dingaranan nafsu teh nafsu-nafsu, zatiah nafsu hiya-hiya. Etalah ngaranna lelembutan geus ku urang melalui guru. Dibayangkeun digambar awak urang nu kudu dipiceunan tina latifatul qalbi. Nafsu lawamah, nafsu ammaratu bisu piceun piceun piceun. Hadirkeun nafsu kamilah, nafsu radiyah, nafsu mardiyah. Nafsu kamilah. Lamun geus nafsu ammaratu bisu, nafsu lawamah dieuweukeun. Urang ditendeunan nafsu-nafsu nu bagus dina lelembutan-lelembutan nunggeus katangtuan tadi baka engke bakalna lain deui nyaho engke ka jelema nu ria nyaho ka jelema nu ujug nyaho ka jelema nu hubur dunia nyaho ka jelema nu hubur riasa tina kicupna bakal ketebak. Tina lempang bakal ketebak, tina diuk bakal ketebak, segala rupa dengan nyana temenang tebak-tebak. Cukup bae dirina nu nyaho lantaran dirina geus lepas tina masih Allah. Nyana nangis jeung Allah bae. Lamun nyin pondok deka Allah bae teu maksud hayang masyhur, teu maksud hayang dunia, teu maksud hayang motor, hayang mobil, lempeng we Allah. Ngeunaheun bakalna salatna, ngeunaheun zikirna, ngeunaheun ibadahna, ngeunaheun.
kumaha kangenahanana kangenahanana dolantaran diri nangan ka Allah bang ke di mana-mana aya jelema nu datang ka nyana nu sugih nu sugih teh sieun dipenta lantaran nyana teh hayangin kana dunyana nu sugih aman bebarengan jeung nyana mah pejabat lantaran atuh nyanana teu hayang kana jabatan moal aya anu ngageser babarengan jeung nyana mah aman pejabat kabeh jelema ngarasa aman lantaran naon nu aya di leungeun manusia nyana teu hayang aman bae kabeh lamun boga kahayang ke jelema nu sugih mumaing mambung jeung kiai eta kunaon kitu kakara ge wae aja dipenta bae aing teu aman di jalana pejabat kitu geuneh moal ngamal jeung kiai eta kurang teu aman aja minta tulung mah proposal meuleu teu aman dan lain sebagainya jawara teu aman kabeh teu aman sebab dimanfaatkeun moal ngeunaheun. Tapi lamun ka Allah bae adapun nyanana deuk nyumbang deuk mere pejabat deuk ngangsongkeun jasa jawara jadi kalang dada atuh mangga bae ngan nyanana mah geus ka Allah bae pokona mah nu dipikiran teh hiji bae hayang deket jeung Allah emang urang jauh deket ngan urang rarasaan jauh Allah nama deket wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Allahumma maha uninga memeh urang diayakan geus nyahoeun. Allahumma haningali memeh urang aya geus katingali ngan perasaan urang kahijab antara urang jeung antara Allah ku nafsu nu ditumpakan ku setan. Didengalah urang diomean terus diomean step by step tahap demi tahap makin bagus makin hari tebutuh ka jelema sebab jelema mah teu bisa ngamangpaatkeun teu bisa ngamadaratkeun janu ngamangpaatkeun nu ngamadaratkeun mah Allah jelema mah paling ngalem jeung nyacat geus aing teu hayang jeung manusa adapun manusa ngadeukeutanna kumaha kabae mangga dunia gitu gini dunia teh bahrun amikun warikona sunggathir dunia mafana wahaya ngain ngahiji neanganan rusak mening kan unyian dunia na. Adapun dunia titirilikan kos cucurut datang ada sobono nyana ayinam wajim nafsu sebab nafsu macilaka inan nafsala ammaratum bisu yaitu ku nafsu aing pepegatan jeng nafsu sabisa-bisa aing nafsu ge seseleh kita kena setan datang ke tetahun karuru setan di diri lantaran tirok di paraba setan dia di awal kurang malah lintuh sebab babarengan berjamaah jeng urang nah makin bagus ayah makom di makom tobat sehingga karasa tobat teh di makom tawakal sehingga karasa tawakal teh terus di makom ridho karasa ridho teh naik terus plek baik seakan-akan naonu kadele teh Allah baik sakubaha kamari maneh dibere mata sumuhun nusaha eta mata nu Allah nu ngicepkeun Allah nu dideuleuk mane naon makhluk Allah ai makhluk Allah nu dideuleuk mane robah jeung cicing nanang saenang Allah berarti kicep maneh kicep Allah nu dideuleuk makhluk teh aya Allahan geus engke boga rasa ja aing ngeuleu Allah bae kabeh nu kadenge ge suara-suara ti Allah teteh suara naon bae ge mun ti digerakeun ku Allah mah jabal aya soraan urang boga suara-suara urang ya Allah kadang-kadang suara urang dicabut ku Gusti Allah boro-boro suarana urang nage dieuweukeun ku Gusti nu Allah geus suara nu aya dibatur ge nu Allah nangegerakeun Allah cilina nu Allah dibere ngadenge ku Allah suara nu kadengena disorakeun ku Allah jijauna naon aya Allah deuna naon
Nuka deuleu Allah, nuka denge Allah, nuka rasa Allah. Ya eueuhna naon di dunia teh ngan Allah bae hukum. Eueuhna naon? Eueuhna naon? Jadi mun nyana disebutkeun aya simba teh mana? Eueuh Allah. Naik, naik, naik. Oh. Ieu urang diukna ngan Allah di dieu numandak di dieukeun teh cek hakikat mah ku Allah ka dieu sia, diuk sia di dinya, tungkul sia. Hae sia. Atulang Allah KPG. Mantak ku aing didatangkeun ka dia, ku aing sia disalametkeun. Tuh. Ini sia ke puncak ka ditu, bawa tu simba. Ulah kena ka nyawaan kudu diimah, sumputkeun ku sia. Hayo bawa nyawa sia bungalow di ditu murah, jeung sia mah duit loba ieu. Hayo gera. Geus datang ka ditu bukaan habek. Nang saha eta? Dang Allah. Kunaon deuk dicilakakeun, deuk dikanarakakeun ku Allah. Cokot eta duit. Korupsi sia maling teh bahasa teh keren wae korupsi padahal mah maling teh. Dicokot, cokot, cokot dibawa ka iba, dibelikeun, dibangunkeun, didahareun. Kunaon eta? Deuk dicilakakeun we ku Allah. Kok bisa kitu atuh kumaha bae jeung pangeran? Sok tanya tanya sia ka aing. Jini kumaha deui atuh ja kabeh gedangan nu aya teh nang Allah bae eta kabeh teh. Wah, beki luhur tauhid urang, beki luhur tauhid urang. Kadituna urang teh bisa paham. Ja urangna teh terus mikiran teh Allah bae. Tafakkaru fil khalqi wala tafakkaru fil khaliq. Urangna pakuran khalqi, makhluk bae ditapakuran teh. Ditapakuran teh dipikir ku urang ditujukeun kana ka maha kawasaan Allah, ka maha agungan Allah, maha sagala-gala Allah. Engkena urang bakal menghormati sesama makhluk sebab aya Allahan di dinya. Ketika aya reungit nempel ka awak urang, sia reungit ciptaan Allah, aing ciptaan Allah, sia bisa hibergenang Allah, sia eta bisa intep di leungeun aing nang Allah, aingna nu Allah, nang Allah ku Allah, sia ge nang Allah, ti Allah ku Allah, meureun sia eta titah ngadahar darah nu aya di aing, meureun eta teh rezeki sia, geus aing menghormati ka sia. Ajakan anak incu sia ka ditu. Rengit, menghormati rengit bangga tuh. Enggak saya tadi kumak-makan rengit teh. Allah nu maha uninga. Nyaon Allah. Bu, sia geus ngahormat ka rengit teh lain ka rengit. Sapira rengit disintrek ge ku sia bisa tapi sia menghormati ka aing, menghargai ka aing. Lantaran rengit teh ciptaan aing, eueuh hiji nagara, eueuh hiji bangsa nu bisa nyieun rengit kecuali aing, ditujukeun ka aing. Jauh nanaon di dunia iwal ti aing, sia nanang aing, itu nanang aing, berarti aing jeung aing wae eta mah. Eueuh masalah. Mangga, mangga, mangga. Geus satungtungnya na di dinya nyedot diantepkeun bae urang dihargai urang kembae nu Allah ieu. Kanu Allah deui mangga bae nyanggak geus eueuh baygon eueuh eueuh bae eueuh tenang aya oray oray datang ka dirina ji atuh aing ciptaan Allah di dieu ge meunang Allah ti Allah ku Allah ka Allah jaing de ka Allah. Aja sia orang datang sia nang nyiptakeun Allah leumbang nage ku Allah. Aja sia datang ka dieu atuh meunang Allah. Cenah aing ku sia digegel aja pae atuh japae we ira ge atuh mah aing mah nyangakeun sadaya-daya. Los gegel ku sia ja Allah ieu hakikatna mah moalna naon. Engke bae saya orang kitu bae cukup. Cek tadi ge can makom ga mah atuh ulah. Encan makomnya mah terlompat. Begitu ayah orang terlompat dicarekan ku Allah. Dicarekan ku Allah siap kurang terlompat. Pan kumaha Allah, kumaha Allah teh rarasaan sia kumaha? Rarasaan sia aing nyao makom sia makom syariat. Kurang sia terlompat digegel modar sia. Bahaya sia neraka sia. Encan makomna mah ulah. Oka suku kula didongengkeun teh encan makomna mah ulah sok sambarangan. Aya santri, aya kiai mencit kotok santri, gitu kan maksudna? Satu santri neangan kotok kemana? Ayunya gede, menang tilu poe, kajauan ku kiai ini, oh ceng,
lah tu kotok-kotok Allah iya siaga nu Allah buku mama dipencit geus janu Allah iya kabeh nuhun atuh dipagahan takunya na menang tilu poe teh embe kiai nu bodo dipencit atuh kiai nya kan embe atuh kujana din pangian mama hampura lah jakulan nu Allah kiai ge atuh mama nu Allah embe ge nu Allah kukulah dipencit janu Allah iya pancak mama ge kitu. Cek mama kahayang masa imbang bae atuh. Atuh gede teh ieu atuh. Eta teh laut. Teteh can datang ka makomna mama teh ulah kitu. Tetep bae can datang ka makomna mah syariat ganti bae. Oh, kasalahan mama atuh heuh diganti bae ku mama tah. Teteh kudu kitu syariat-syariat deui bae. Sebab naon ahli hakikat mah geus eueuh kotok eueuh embe. Leungit mangga teh teuing cartu Haji Abdul Qadir. Aya nu laporan anjingna leungit teu nyaho boga anjing. Eta mah hadam-hadamna bae miara anjing jaga-jagaan hartana sedengkeun hiji anjing 100 gram. Dipakean emas bebeja ka tuan syekh. Tuan, aduh anjing nu anun sok ngajagaan anu teh leungit emas da ulah deui ka karak emas da anjingna jeung siana aing mah moal kudu mikiran. Jawaban kita apa? Tiada yang mahu wana naon jenuh ayangan Allah doang. Itu cina itu harta besi besi lagi menteri jagaan mak. Bawa kabeh paling kabeh. Oh masalah. Nis wana naon di dunia ngan Allah doang hiji. Sekira-kira lengit bakal mali tehana. Jangan Allah doang. Nu ngayakin Allah. Nu ngewekin ya Allah. Atau kubah Allah baik. Mun masih keneh urang lengit di tehangan. Sereat kan. Sareat teh mangaranna. Mata geus sulah ditangan, geus sulah naon-naon. Urang boga cincin, kemudian cincin urang dipake. Haju aya nu menta, urang hook keneh ieu teh eta. Daripada engke ka babawa salat hook jasa cincin dipenta. Aduh, mending ulah dibikeun. Bikeun nu urang embung bae tah eta bae. Eta bae aya resep keneh geus ka babawa salat tungtung mah pelit bae. Eta kos kitu dunia mah kitu bae. Dunia mah kitu bae kudu kuat. Tah geus ulah di pikiran luhur teh ge kos kitu teh. Nah, beki luhur geus datang ka hakikat di syariat naik ka tarekat bagusnya na sulukna jeung khalwahna sehingga teu betah jeung makhluk katebetahan jeung makhluk teh percis digambarkeun okos Kangjeng Nabi mantas ti guha tersepeun ngadenge obrolan makhluk. Kitu keneh Kangjeng Nabi Musa alaihissalam barang turun ti Gunung Dzul Qa'dah cak kana ngadenge suara-suara manusia persis kok suara bedul bae. Lamun sakira-kira eta dianggerkeun suara eta dararasaan eta moal bisa dakwah Kangjeng Nabi Musa. Lantaran leuleuh jelema kos bedul, leuleuh jelema kos monyet, leuleuh jelema ngadenge suara-suara bedul, suara monyet. Kunaon eta lantaran nikmatnya sanga dengan suara Allah tasngeunaheun ngadengen suara Allah ngadengen suara manusia. Okos urang mantes lalaunan ngobrol jeung kabogoh. Aduh, maningis aku cinta padamu. Ngahiang-hiang ta suara. Ngahiang-hiang. Hiang-hiang-hiang-hiang. Berjuta bintang di langit satu yang bercahaya. Waduh. Eta ngejegar-jegar kana hate dada. Aduh, sayang. Gua teh teu kuat ngadenge sayang. Urang mah pandatang ka kuari can urang disebut sayang. Encan, ja eta nya nyal ge teu bogoh ni ka kapak sa kaurang. Aduh. Eta lamun geus ngadengkeun sayang atuh paneunaheun jasa kana hate. Urang geus caritakeun cinta nyana cinta urang sayang nyana sayang. Haju urang ngadenge suara jelema, pabelsat. Tengenahin, eta kakarak makhluk yang mahuk, iya mah jeung kholik. Tengenahin, mantak atuh Kangjeng Nabi Musa moal bisa dakwah. Dicabut deui kanikmatan eta engke bae cak Gusti di akhirat. Moal bisa dakwah anjeun, dibalikeun deui teh karak biasa deui. Mun sakira-kira eta teu dicabut da kumaha dakwahna? Leuleuh jelema kos monyet, leuleuh jelema kos khinzir. Ngadege suara-suara khinzir kabeh. Cabut ku Gusti Allah engke bae di surga cek Kangjeng Nabi cek Gusti Allah. Begitu Kangjeng Nabi Musa dakwah terus rindu kana eta Gusti hayang amat rindu jas ku ngeunah-ngeunah teuing muka lamah jeung Gusti. Ieu mah jeung kos kitu dibere sakapeung waktu ku Gusti Allah sedetik semenit
dicabut Gusti saraku geura-geura deui ngeunaheun jas teu kuatkeun Kangjeng Nabi Musa ninggalkeun eta ketika dicabut engke bae di sorga. Tah urang ge kitu mun ngobrol jeung kapogoh teh tambah lagi waduh teu jauh hujan sing geleger galedeg kitu terus bae makanya di sisi kuburan no problem ngeunaheun. Padahal mah kuntil anak lo mah antepkeun kunti-kunti urang-urang ya urang geus ngahiji jeung kunti ieu. Ku geudaheun. Datanglah urang ka martabat wali ma'rifat. Jadi ma'rifatna ma'rifat khosoh. Di mana halatun idza wasalal abdu sumia arifan billah. Geus beda urang. Tadi ti syariat geus ngageser di torekat geus lain deui rarasaan teh. Geus embung ngahiji jeung jelema. Lantaran asa lain deui urang mah lempeng ikhlasnya nama mun ngariung hayang berkat bae geus teu betah geus urang mah mun nyaritakeun lillahi taala nyana mah pas ini amplop bae teu betah hayang jeung nu kitu teh teu betah tah ku ari mah naek deui tep bae geus aya dina makrifat khosoh wali Allah ku ari mah mimiti urang masinikeun sah jeung teu sah batil jeung teu batil pikih acuanana urang teh hayang bener susuganan we urang ka sorga acuanana sakit kuari mulai ngalingitkeun dunia alhamdulillah bertorekat teh hayang jeung Allah bae hayang ke sorga embung dunia geus ditinggalkeun hayang teh akhirat nu dimaksud akhirat kesenangan akhirat surga ketika urang geus jadi wali dunia teh hayang sorga teh hayang ge nyieun dunia jeung sorga dibere sorga teh hayang cenah aya widadariat los jang sia. Aing mah hayangna jeung Allah bae geus puncak biasa ta mah. Sedengkeun Allah nu diharepkeun wusul teh ya, ku Allah nu bakal kapanggih di akhirat, Allahna nu ieu teh. Allah nu bakal kapanggih ku mata urang nu kuari mah kapanggihna ku mata batin. Eta teh Allah nu kuari, nu ku urang disembah Allah mah ngan eta. Henteu dua, henteu tilu hiji. Qul huwallahu ahad hiji bae. Allah nu bakal dipanggihan kurang, Allah nu kuari kurang di sujudan teh. Mun kuari urang geus usul ila Allah, geus wauh jeung Allah atuh Allah eta teh. Kuari nu Allah bakal kapanggih di sorga teh, kuari urang geus datang ka Allah, asa bareng jeung Allah, asa neuleuh ka Allah, asa ngadenge Allah. Kamari mah asa dideuleukeun ku Allah, asa didengekeun ku Allah. Kuari asa babarengan jeung Allah, geus datang ge kuari paeh jeung hirup akur tamun geus ka situ. Berang jeung penting akur. Neuleuinten permata batu jeung batu kolar bakal akul bae. Eueuh hargaan hiji Allah. Geus nikmat hirup teh teu ngeunaheun jasa masyaallah kalem. Tiada paeh atuh mangga bae. Ja kuari ge keur babarengan jeung Allah. Mangga begitu maot ditanya di kubur. Malaikat mun karnakeur nanya, "Man robuka?" Ah, barangan punya tanya segala. Ye, mati kiamat teh kolengan. Sehingga cek walaikat kiamat. Man rabbuka? Udah sok macam-macam segala. Dunia tanya segala. Cek walaikat menggara gigi kiamat. Sekali dia man rabbuka? Leh. Aing teh ya geswa'u jeng Allah. Di dunia kene di luhur pan aing ruku, aing sujud, aing zikir. Eta babarengan jeng Allah. Maka tunya tanya kus. Dia percaya apa yang menjaga dengan itu. Widih. Cek menggara nakir rasa kiki itu. Eleh walaikat menggara nakir gitu. Kuari urang ye ditanya ku polisi polda ditanya ku polisi polres urang ye anak buah kapolda kata urang gubernur lah tanyaon polres teh bahwa urang gubernur trip mana sim macam-macam sianya je kuna mah tugas aing mah teu mau sim geus tenang. Emang siapa bapak? Bejakan kali itu ke Kapolda, bejakan aing gubernur gitu. Mohon maaf ya. Dirantai siya kuai. Oh, jangan. Bisa ngerantai polisi jana eta. Toa, ieu geus sarua. Melegeun mun karna ge dirantai siya kuai. Eta geus lomba jasa dongeng geus kitu para wali Allah. Imam si bawah bae. Man robuka. Kadieu malaikat, man kali mana? Man.
Jeh penalnya kalimah, kalimah naon, padahal jago nahu. Siapa tuh masatren kan? Tanya tanya kanu mondok, mondok atuh. Jeh, atuh geus tenang we. Bebe jeung malaikat Gusti. Aya hamba Gusti ditanya mandro buka cenah jekna langsung make tanya tanya emang kana. Wah, atuh tamang geus wae jasa jeung aing sia teh make nanya. Apan kula mah tugas. Atuh geus bejakeun bahaya sia nanya eta mah. Tamang geus ma'rifat tamang ka aing. Bebe jampurannya makana. Maksud tanya tanya segala. Tegas ma'rifat tegas wae jeung Allah. Tu badak jelema ahli ma'rifat mah kadaleun ego, padahal lain ego. Nyana keur di makom hakikat. Nyana keur di makom hakikat kadang-kadang nyana teh galak, kadang-kadang teh karasa. Nyana di makomna lantaran neuleu nu salah teh harenges. Neuleu nu salah teh harenges sebab nyana geus aya di makom eta teu karasa. Tu badak Gus Dur ngomong ceplos-ceplos atuh teu karasa nyana mah sebab di makomna. Ketika di toel Gus kenapa begitu? Atuh enggak tahu, saya juga enggak tahu begitu cek nyana teh. Atuh hese bae geus aya di makom nanya anak kos kitu. Tah nu mantek ge geus datang ka luhur kitu kadang-kadang sak oh, aing salah. Salah ge lain salah naon? Atuh beureun aing waduh aduh sabodo lah kumaha Allah bae. Geus bae sebab nyana geus aya di makom. Nah, di makom syariat naik ka makom torekat, naik wari ka makom hakikat ilmu na ilmu tahakkuk, jurusan-jurusan hakikat. Ia sasaranana adalah ruh. Geus ruhna teh diomean ku nyana sebab awak ieu hirupna kuruh. Awak urang bakal napaeh di mana ruh geus kaluar. Paeh awak urang dibawa ka leuweung, ruh urang nu bakal menghadap ka Allah. Kamari ieu urang geus wauh jeung Allah. Roh urang menghadap ka Allah teh atuh geus wauh jasa jeung Allah. Tenang-tenang bae, oh kasieun. Balik wari ka urang ka awal ieu urang siap-siap untuk paeh encan siap. Encan wauh urang jeung Allah. Allah mah galak. Sedengkeun cak Allah ulah ngeridit. Sedengkeun urang terus bae kan ngeridit. Sia daek bae bong heulana. Kurang nyana ge nu ngeridit can siapkeun bae. Sebab naon? Boga rasa salah. Eta terus bae eta mah hawa nafsu. Hawa nafsu teh mah kos kitu mah. Ketika deuk bae nu mabok teh sia-sia bae, henteu aing mah teu siap-siap. Kurang boga salah aing jeung Allah. Kunaon tuh mabok aing can ditobatan Allah teh ngalarang ka aing mabok bae. Cita kudaun mabuk dibawa ku nafsu. Nafsu nu mamawa urang plek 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 terus. Ketika nafsu nangis diluluhkeun ku urang, nafsu ge ka urang tabe, sieun ka urang nafsu. Geus urang salat teh ku nafsu, urang puasa teh ku nafsu, urang zakat teh ku nafsu, urang haji teh ku nafsu, ngaji teh ku nafsu. Kabeh eueuh nafsu. Ieu teh atas perintah Allah Subhanahu wa taala nikmat bakal. Numantak ahli Allah mah betaheun di masjid. Kurang gitu. Numantak betaheun di masjid ieu keur babarengan jeung Allah mun kaluar ti dieu, ieu tempat anu mulia. Maknya ninggalkeun tempat nu mulia, muru tempat nu teu mulia, urang bungah pan blon. Masjid teh tempat mulia. Urang di jero masjid kunaon hayang gegeraan hayang ke tempat teu mulia, berarti jelema bego eta. Geus lamun aya ustad gegeraan kaluar ti masjid da ustad bego. Ustad bego eta gegeraan eta tempat teu mulia kunaon gegeraan muruna teu mulia. Tah eta teh ahli hakikat mah seserian lamun aya ustad gegeraan di masjid da ka mana ngariuk ka sakadar cawambun. Ieu mah masjid. Kemuliaan masjid mah geus luar biasa Kangjeng Nabi nu nyaritakeun di Allah. Allah teh nyaritakeun dina Al-Qur'an tempat nu pangmulyana di dunia mah masjid. Kuari kupat kepot gegeraan murung ngariung sakadar cawamon. Berarti kan eta kiai bego. Blon. Asana di dieu ge termasuk blon ka apa bae? Atuh ai nu lain kiai mah gegeraan kaluar ti masjid pantes. Ieu mah kiai gegeraan ninggalkeun kamulyan jeh atuh pantes ku Allah teu diangkat darajatna ge. Kuruna ge tenang di masjid teh. Kakarak ge ieu salat duha 8 rakaat. Baca ku aing surat Kahfi. Beres Kahfi Yasin, beres Yasin Waqiah, geus beres wae. Tah, aya nu ngagerokeun. Pak cak anakna, ieu tuh mama tuh ngageroan moal yeuh keur kagok maca tabarok. Aya tetangga da. Jahe ngagorok ke. Tungguan sakeudeung. Digerokeun ku pamajikan mah angel ka kaluar. Giliran bae ku jahe. Kupat kepot.
Eta mah blaon deui bae. Udah, masyaallah, zawiti zawjatan. Aduh. Nah, urang teh keur ngaji teh mulia keur ngaji teh nu ngadengekeun lain sakadar jalma jelema bae. Lantaran ketika didengungkeun ayat-ayat suci Al-Qur'an, malaikat ngadengekeun hiji-hijina huruf teh aya timbul malaikat 10. Hiji huruf timbul 10, hiji huruf tumbul 10, darariuk di dinya. Urang teh keur ngahiji jeung malaikat. Wah, berarti mulia jasa. Kunaon tuh hayang gegeraan Bali? Geus nula deuleu wae kajem angel teh ieu kiai yeuh. Sial jasa aing boga janji jiji atuh kakak mah kakak bae ka ditu. Tempat. Eta tempat ieu cerita tempat panurang. Jadi lamun urang nyaritakeun hakikat teh kos kitu tah, tempat mana kok urang hayang gegeraan aya naon di jerona. Ketika urang embung ka masjid padahal tempat nu mulia, kok urang embung ka masjid aya naon. Ketika majelis taklim mulia tempat eta teh, kok urang embung ka majelis taklim aya naon. Datang mah datang ke pengajian tapi di handapeun tangkal ambon we betah. Di dinya aya kuntilanak masalah teh. Kunti anak di kana taunya lalaki nah. Nah, aya naon di diri urang ketika aya masjid urang teu betah asup ka masjid. Aya naon di diri urang ketika geus asup ka masjid hayang gegeraan kaluar. Aya naon di diri urang aya majlis taklim kok embung ka majlis. Aya naon di diri urang ketika geus asup ka majlis taklim kok hayang gerak kaluar. Kuari di imah urang. Urang boga kamar khusus betah. Jasa di kamar teh lantaran aya pamajikan urang. Tempat curhat zahir batin, curhat luhur handap. Tah guari urang boga kamar teh sakeudeung jangka waktuna sataun dua taun ja awal nama urang telah leng-leng ibadah teh kabla dieu ngeunaheun istiqomah di kamar eta teh bisa tahajud bisa salat hajat kemudian bisa salat duha di kamar eta teh aya kenikmatan di kamar eta teh konci ku urang kamar ngeunaheun jasa ta eta kamar teh henteu sambarangan. Di kamar eta nu mantak abuya selalu didinya bae boga kanikmatan data didinya. Secara zahir malah sapira bangunan kos gitu tapi secara batin didinya aya kanikmatan nyana dibukakeun hijab antara dirina jeung Gusti Allah. Aya lazat ibadah. Sabodo. Sedek nuleukeun deukeun teh sedek nuleukeun teh sabodo aing mah aing di dieu bae aing aya nikmat. Eta tempat teu sembarangan. Nah kitu keneh kamar urang ketika urang dipake terus ibadah malaikat datang hadam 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 na malaikat ibadah mah terus ka urang ke kadang-kadang ngahudangkeun ka urang geus lila-lila mah urang teh sare ieu geus waktu da ieu jam 2:30 biasa hudang can hudang ke dihudangkeun bujana tet hudang bareng hudang jija pocong bareng tetangga nu paeh teh sial geus. Moal, tete aya hadang urang. Urang biasa karasa, kurang karasa. Suku teh dikitu-kitu. Urang-urang usah-usah, ulas yeun eta hadang urang. Terus urang ibadah mantep, mantep, mantep. Nah, kuari geus maca Quran. Urang maca Quran, teu sakabehna Quran nu ku urang dibaca teh aya lazat henteu. Aya hiji-hijina ayat nu nikmat ka urang. Di mana urang maca Quran bari tadabur ketika aya hiji ayat anu menyentuh terserah ku Allah dibukakeun hijabna ayat mana macam-macam kumaha wali Allah bae mungkin bae ketika maca Yasin wal Quranil Hakim Allah mere hijab blak di dinya eta ayat teu sembarangan pastinya na mengulang lagi ngeunaheun ayat eta teh aya kenikmatan tersendiri. Batur geus teu nyahoeun dibaca ku batur ku kumaha ge sabodo aing ngeunaheun jasa aya anu amaliya la a'budul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un ngeunaheun di dinya
dunia teh tak eta bae dibulak balik. Bahkan aya hiji waliullah salatna salat eta baca etanya nama salilahi ruk eta bae lantaran eta keur dibukakeun dibaca dibukakeun hijab geus moal leuwih moal aing ngomoal maca nu naon teh eta bae kajen ku kumaha ge eta bae ngeunem eta bae geus nama aya waliullah anu as dibukakeun hijabna lazat teh jeung Gusti Allah teh surat hal atak hadis ghasyah wujuh yauma idzin ghasyah amilatun nasibat asla narun hamiyatan tusqa min aynin aniyah laisa lahum tu'am. Datang kadinya teh dibukakeun hijab ku Gusti Allah geus datang kali engke rakaat kadua eta deui engke babacaan unggal poe ge bismillahirrahmanirrahim hal ataka hadisul ghas lantaran ngeunah jelas engke ge aya nu menta cai ge hal ataka hadisul ghas tahatul manjur lantaran nyana keur rasa jeung Allah. Pan anu nyageurkeun teh Allah sedengkeun nyana boga rasa keur babarengan jeung Allah. Nyana teh boga rasa eueun nu aya mah Allah teu kudu dijampean. Fuh. Mata cai nyeri beuteung. Fuh. Tanyakeun, kumaha eta? Paeh. Sadewa mah cager paeh. Tah, eta lah geus kitu terus be ayat-ayat. Nah, babacaan mana anu nikmat engke dibere urang zikir sesuai jeung petunjuk guru. Awas tarik napas la ilaha illallah tarik la ilaha terus ka dituna la ilaha illallah la ilaha illallah pan zikir teh endek lalaunan teh hartina mah endek teu gancang-gancang la ilaha illallah la ilaha illallah lalaunan sorangan engke beda zikir nu geus dimorokobahan jeung ditapakuran mah ketika maca la ilaha illallah teu aya pangeran nu wajib disembah Allah naik teu aya nu dimaksud inggal ti Allah naik deui eueuh nu dituju kecuali Allah eta teh geus ngumpul sagala rupa dikencengkeun geura la ilaha illallah ulah dieraban hakna lamun kenceng mah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah urang deuk cepet ieu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah engke aya ngeunaheun teng ngeunaheun jam sabaraha pernah ngeunaheun keur zikir nu mana pernah ngeunaheun aya zikir lambat dibere ngeunaheun bakal lambat bae kana jelema hartina lolobana lambat bae aya nu dibere ngeunahna teh keur kenceng bakal kenceng lolobana zikir teh eta. Urang mah jalambat teu ngeunaheun kenceng teu ngeunaheun. Teh mang urang mah kos kitu. Nah, aya jalma dibere lama jam sabaraha? Kadang-kadang teh nya mah zikir teh jam 11:30 mandi ngala wudu. Langsung cicing diuk sigret kunci. Jam 11:30 beurang. Saat batur macem-macem di pasar, di kantor, di jalan nu kempes ban sagala macam. Wah, geus macem-macem lah jam setengah. Nyana mah di kamar sorangan. La ilaha illallah. Pepegatan jeung alam sekitar. Nyana keur jeung Allah. Kok jam sakitu sih? Pernah menepukan jam sakitu teh keindahan. Kenikmatan akan diulang lagi jam sakitu aing mah teh pernah manggih. Ngeunaheun amat zikir teh kos kitu. Kunyana waktu dibere ngeunah ku Allah teh dibere ngeunah kumaha silana? Kumaha sikap kumaha cara dikir bakal ngulang sorangan nyana bakal ngulang sorangan geus pernah dipanggihan ku nyana seperti eta jeung batur bakal lain deui kangeunahanna mah sarua ngan beda tingkahna atuh salah teh mah kos kitu mah si ieu mah jeung sakitu diberengna mengulangi deui diukna kos kitu carana kos kieu si itu mah lain keur ngeunaheun teh tengah peuting diukna kitu aya nu ngeunaheun bari nangtung dikir teh bari nantung zikir teh pernah dibere ku Gusti Allah. Aya hiji waliullah kieu keur ngobrol beta jeung jelema. Dibere taufekna ge hari eta ku Gusti Allah. Tak ka jero hatena teh aisia ngobrol jeung makhluk aing. Tilok husu aing ka aing aisia jeung makhluk husu amat. Keur ngobrol kitu teh dibere aja heueuh nya pepegatan langsung. Pepegatan langsung teh harita kene keur jeung tamu. Tamu-tamunya nanya-nanya
Eta engke terulangna kitu bae. Aya kangenahan waktu diuk di dinya teh nikmat. Neuk aya tamu deuk eueuh. Geus bae diuk bae di dinya. Mantak sih nyata. Geus aya jelema nu diuk bae kos kitu teh bari ngabasos nya eta. Keur ngeunaheun eta jeung. Eta lah terserah diri da masing-masing. Nu pernah dibere ku Allah keur kumaha? Mantak aya jelema ye. Guguru, sanggeusna guguru tarekat maksudna. Teu bisa nyana khalwah, teu bisa hese amat ye khalwah teh lantaran nyana berkecimpung di yayasan. Teu bisa atuh. Lantaran setahun, dua tahun, tilu tahun teu bisa, Allah mere penyakit setruk. Teu bisa leumpat. Kuari nyana di kamar bae. Ah, sakjadana aing mah ieu diobatan moal, diurut moal, endek ibadah bae ka Allah lantaran sakalian boga ti guru. Lah geus bae khalwah bae nyana. Terus bae bisa ya kacai mah sorangan ngarayap-rayap. Geus. Anak-anakna kabeh deuk mau ka rumah sakit moal, apa mah geus kumaha Allah bae. Endek aya nu ngurut teu. Terus bae nyana zikir bae selama 7 tahun aya nikmat. Ngeunaheun amat ieu horeganan, masya Allah Gusti tambah deui panyakit abdi. Gusti panyakit tambah deui ku ngeunaheun di jero panyakit horegan. Aya kalimatan saat jana dibere setruk dipake zikir ka Gusti Allah. Allah mukakeun hijab antara dirina jeung Gusti Allah secara lahiriah, pamajikan jeung anak dedeheun jeung nyaheun. Hayangeun mawa ka rumah sakit. Tapi di satu lain nyana ngadoa ka Allah Gusti tambah panyakit abdi sebab ngeunaheun jasa meureun mun ditambah panyakit tambah heunah ka Gusti. Ji atuh da kumaha deui teh mah rahasia pribadi teh mah. Urang boga pamajikan hideung tapi ngeunaheun ka dahar teh. Nya pendek nya hideung cak kabehan teh cak dulur-dulur pegatkeun sia mah jak kasep jak sugih aing siap deui neangan deui. Heh teu ngeunah rupana ora pira tapi rasana. Atuh pribadi teh geuna nirahin di kumaha atuh. Atuh teu bisa dikitu-kitu. Jan puguh nu geulis, jan puguh nu molek dan lain sebagainya bisa ngahibur dirina. Tapi ieu mah geus jelas, hideung nyungir pendek beke. Tapi kok ngeunaheun ka hate. Kumaha ka ngeunaheunna? Ketika nyana neuk mandi dibawakeun andu. Ketika manehanna isuk-isuk hayang kopi apa hayang susu dibawakeun. Ketika deuk ka mamana sendal dan lain sebagainya. Ketika deuk sare kekekekeke dikepangebutankeun heula. Ketika deuk sare kekekeke pamencetankeun heula. Ketika servisna puhang. Wih, atuh ieu mah hese ninggalkeun ala kana nu kieu wae. Masyaallah, ku tangis ngebledeh ti heula. Kadang-kadang jeung nu geulis mah muka ku tangge angel. Heh, datang ka turun deui temperatur. Ji, atuh hideung tinggal hideung aya nyana senangin atuh geus. Mun teh kolot mah hebat mah. Sia bahagia jeung pamajikan si alhamdulillah bae. Geus, Abah mah ngadoakeun bae padahal hate Abah na mah tersepeut ka awewe eta. Maksudna teu saimbang amat sia mah cak kasep kos bapana. Waduh. Tapi ternyata boga iya atuh geus jodoh nyana terhibur atuh geus. Ulah sok kajul di hihileudan. Ieu mah di hihileudan aing ngajanyeuleun sia teu saregep pasana. Lah, kawinkeun bae ku Abah ja aya keneh. Loba keneh eta mah geus tinggalkeun bae teu jadikeun nu kadua katilu awek. Kolot blon eta. Kolot atuh ku batur geus terhibur jiranana teu geus. Nah, ieu hiburan hate. Engke dibere ku Allah tanda hiburan karomah ngaran. Setiap jelema bersyariat bagus engke kadeuleuk ku batur teh. Wah, hebat amat salatna lain rapih. Ketika ditorekat engke bakal kadeuleuk andiukna jeung hilimna. Ketika engke jadi wali dibere karomah jangan hibur dirina bahwa dirina diangkat jadi wali dihibur ku Gusti Allah karomah teh hiburan kos para nabi dibere mujizat dihibur ku Gusti Allah hiburan para nabi para rasul dibere mujizat hiburan para wali dibere karomah kumata diantarana mundahar gembul teh subuh-subuh eta karomah eta campur genderuwo.
macam-macam karomah nu dibikin ke para wali hanya dirina lah nu ngarasakeun. Makin dibere karomah dihibur ku Gusti Allah, makin tambah keyakinanna makin loba karomah karomah, makin embungnya na ngadoa ka Gusti Gusti cabut karomah abdi. Cukup abdi mah teu kudu dihibur ku karomah, abdi mah abdi bae ka nyahoan ku Gusti. Ulah aya nu nyahoan boro batur pamajikan jeung anak ge ka pangkat abdi ulah. Gusti cukup abdi bae jeung Gusti cabut karomah, embungeun tah dibere karomah teh wali asli mah. Aye urang mah tetu, aye teu terek ditambah mah. Ha, eta can sakumaha? Encan sakumaha? Eta golok sakitu kojenana bedil ka aingkeun. Aing mah ngebul, aja bae. Jadi tembong-tembong eta mah karomah cisoka eta mah kos kitu mah tama. Nangawirit atawa make pelor jeung cau ambon. Aja diangsulkeun ka luhak, tahan, tahan, tapacirit saya dik. Tama sungkunan tama. Kos kitu mah nu boga karomah make ketiga de haju wali mah dibere bae ku Allah. Pasti tama geus dibere bae geus. Aya bae engke. Ih, nyana ge tercegang. Kok itu? Ih, kok itu? Menta ka Gusti Gusti ulah, ulah, ulah Gusti. Jadinya nama lamun ditoler-toler ku masyarakat teh dianggap jelema nuhun, alhamdulillah teu kanyahoan. Ketika aya jelema henteu nanya kanya, alhamdulillah. Ketika nanya mah nanya bae tapi henteu ngahormat, alhamdulillah. Ya Rabbil alamin aing teu kanyahoan ku Gusti Allah. Tah eta bungaheun nya mah. Aya urang mah lain. Budak kapangijeung aing nanyana mamang bae pan aing kiai goblok teu budak. Tolol teu budak aing kiai. Sekunon manghaji deh puyang nih makasih ya. Nah itu kapangi di jalan. Sesalaman aku sebaturan aing teh hayang kapangi jeung saya teh kunaon kadahanan cium tangan mah tuh mah kok sorangan kos kitu bae. Tersep aing mah. Bejakan cium tangan gitu. Eta mah kiai Golkar tuh kos kitu. Jelema anu deket ka Allah mah makin teu kanyahoan ku batur, makin teu dihormat, alhamdulillah. Makin teu disebut alhamdulillah. Akhirubil alamin, makin ditoler-toler, alhamdulillah. Geus ngobrol lagi jeng budak hayu, jeng kolot hayu, jeng nini-nini hayu, komo jeng rendang orang madoy. Eueuh jarak, sebab naon? Geus teu kadeuleuan manusa, nu kadeuleu eta adalah hamba Allah, aya Allah. Geus aya ka Allah. Nah, kuari geus dina babacaan wa kadzalika tafdilul azkar bihadzal makna wa tafdilu ba'du shalah 'alan nabi. Zikir-zikir nu mana anu ngeunaheun di dinya aya kautamaan. Doa nu mana nu ngeunaheun ka dirina? Babacaan nu mana nu ngeunaheun ka dirina? Shalawat nu mana nu ngeunaheun ka dirina? Aya jelema dibere dalail ku hiji kiai. Bebejalah ka kiai hakikat. Mama, ulah abdi ieu geus we ijazah dalail di kiai anu kiai anu kiai anu haju kuari dibaca bae ku abdi. Asada teu ngareunaan. Ulah dibaca ku sia. Ulah. Cak mama ulah ieu cenah geus ijazah mah kaning ijazahna ijazah wajib. Kajeuh ijazah wajib ge. Tinggalkeun. Edan sia. Maca dalail teh lain nikmat malah puyeng. Atuh tinggalkeun. Haju kudu kumaha? Baca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina eta bae sia mah. Lantaran percaya aja kiainya kiai hakikat, tinggalkanlah dalail. Kuari dibaca. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nanya deui ka guruna, ka guru hakikat teh tah anu dianggap hebat kiai maca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sabaraha? Ulah loba-loba tujuh bae. Sitik amat cenah. Hayang keneh ge 11. Kiai hayang keneh 41. Kiai hayang kena enggak, edan sia, ke edan Allahumma sholli. Teu bagus. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kiai cenah ieu kaganggu. Kunaon tadina ieu ngawirid waqiah? Oh, mabok waqiah. Pajore eta jelema mabok waqiah. Ieu ge jore mabok dalail, masa mabok. Shalawat jeung Quran moal ngamabokeun. Moal kajeng kukuma geus jamin. Pandalail teh shalawat. Al-Qur'an teh kalamullah. Moal aya anu edan ku maca Qur'an, moal aya anu edan ku maca shalawat. Edan maca Qur'an, edan maca shalawat eta hayang bae ngeunaheun embung jeung jelema eta edan Qur'an. Ari ieu mah edan walahwa weureuh lain Qur'an, dirina kosong teh. Ngan kebenaran keur maca Qur'an, ulah disalahkeun Qur'an moal Qur'an mah.
Moal, kuari cerita itu kerana wirid inro ayat itu ada asar. Itu mah gedean pelet, nado dimaksud daripada Quran. Aduh siapa ya? Itili pelet. Oh, Quran segitu mahal, nampak yang wirid nu bau bohong. Tak, nu nyahuan lah kajen teing itu dalail tinggal dalail lain tu bagus dalail tu cocok jeng dirina. Begitu dibaca Allah masyaAlla ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad encan kebel macan nanti kebel bebeja kiai ku nginahin nginahin tin awak kara rampang itu pasti hampang ya macan nangan tujuh oh, oh. Sebab diri siapa macan wayah macan dalail dalail mah kudu kontinu poe Jumat poe Sabtu poe Minggu bang awas ya dikutuk ku sahibud dalail mun teu dibaca awas. Saja lama nunggus kami biasakan macam mantak ayat dua tahap dalail. Muntah dibaca, etalah didoakan batalna kadeleuna walah wah weuleuh. Lantaran ayat syarat-syarat jeung kaistiqomahan anu kurang. Bahaya kos hijib ripai, kos hijib nasor, sing hade, tete kos karar itu termasuk dalail. Geus cuma ringan-ringan bae. Men urang deuk hayang sugih maca waqiat teh kudu jeung doa-doana lamun jeung doana ijazah kosong ngaranna. Aya doana babari teh doa kos kitu mah. Nu penting mah urang mah asal deuk hees baca waqiat engke ge sugih sorangan. Ji atuh ulah haju ngadadak kakara ge tilu maca waqiat haju hayang sugih bae. Ti kuari macana waqiat asal mun sare baca asal mun sare engke 5-10 tahun karasa oh jaheun ngeunah nikmat jasa. Mantep mun dagang maju dagangna mun tani maju tanina atawa urang kumaha ge dijamin bae geus ku Allah eta urang teh istiqomahna na ieu wirid shalawat nu mana nu ngeunaheun ka urang ketika urang ngeunaheun di dinya lah aya kaunggulan geus ieu awak urang wadah masjid wadah gunung-gunung itu wadah waktu ge wadah wiridan ge wadah kemuliaan jeung darajat urang di mana urang keur pasna eta di dinya keur dibere kanikmatan urang ayeuna wirid kapasrahan urang ka Allah masrahkeun diri ka Allah wiridna teu hayang nanaon ketika mata ceuli irung dipasrahkeun ka Gusti Allah asa lain urang asa Allah bae urang teh asa didieukeun dilempangkeun asa urang dikicipkeun didengekeun ku Allah engke bakal dibere ngeunaheun ka Allah tret poho ngeunaheun zikir ge la ilaha illallah asa di mana nikmat kan eta hayang terulang deui hese. Hese kapasrahan urang nu pol dinolkeun sama sekali ngnolkeun diri urang teu sambarangan mentak ge berangkat deui tah nyana ngadoa ka Gusti kon teu terlalu dibere teu terus dibere cek Allah aing ngeresep ka sia mun cara ngorandang mangorandang hiji waliullah ke sabulan dibere sabulan teu sabulan dibere sakali ke sabulan dibere sakali teu sabulan ngan dibere sakali kanikmatan nyana bebeja ka Gusti ketika dibere kanikmatan unjukkan Gusti ku abdi diberena sabulan sakali cak Gusti mun cak bahasa urang ilham aing resep ka sia mun cara ngorandang mangorandang tak ka aing aing ngeuleukeun ngorandang sia aing resep mun cara naek mah merosot deui naek deui merosot teh tak aing ku sia aing ngeuleukeun sia naek merosot resep. Tah eta geus kitu teh resep biasa tah. Urang lamun boga kabogoh tak urang teh ayeuna nyili bae kabogoh urang neangan tak urang teh ku diteanganna resep waduh neangan ka unggal jelema nyanana nyumput bae neangan ka deukeut tak eta teh indah jasa waduh asa jadi raja koang-koang diteangan tak aing teh resep diteanganna ku sia asa bener aing teh ieu teh dipake dadi dipake kanya asa jadi mutiara lamun urang kabogohan boga bogoh urang teh neangan kesel urang. Cenah bogoh pan teu neangan heran aing mah. Berarti ieu mah wah kamu plase ieu mah ye. Asana cinta monyet ieu mah ye. Ih lain cenah cinta kebo. Kitulah lamun urang dibanding-banding moal aya geus dah nyaritakeun hakikat. Ayeuna ku urang dicontohan ka kahirupan urang teu beda. Ngan hanya sekedar supaya kaharti bae kitu jeung kitu tah. Allah teh numantak aya 40 ilham nu dibukukeun ku Tuan Syekh Abdul Qadir. Lamun Kangjeng Nabi mah mukjizat Quran bentukna mun Tuan Syekh Abdul Qadir mah ilham dikitabkeun aya tek-tek
karena tahkula kerbi cairham jeng Gusti Allah anu dibere ilham ku Gusti Allah anu ayat kitab na etalah para wali Allah subhanahu wa ta'ala seakannya na ngobrol jeng Gusti Allah. Nah itulah keunggulan tempat, itulah keunggulan zikir, itulah keunggulan maca salawat. Nu penting urang sing loba zikir, loba babacaan ka Gusti, loba maca salawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babul hali wallahu.